Gitu nasib jelema. Persahabatan. Datang teh ka dieu. Kalau datang ke sini, Assalamualaikum. Gue sebenarnya malu jangan ke sini. Jangan malu. Lu mau minta apa? Mau kemana? Pakai mobil gua semua lu pakai. Wow, mantap kadang mobil MUI pakai kemana? No. Coba turun. Pak ini MUI. Ya. Kadang pakai mobil apa? Ingat balik ke pulang kurang. Nah. Persahabatan. Jangan putus ya. Sohib yang paling baik, yang membantu Anda tidak meminta sesuatu, tidak pernah minta imbalan. Lanjut. Lau asyraqalaka nurul yakini la ra'aital akhirata aqrab. Mun maneh geus boga cahaya yakin, Anda akan melihat akhirat lebih berat kepadamu daripada perjalanannya. Terus. Wala ra'aita mahasinad dunya qad dhaharat kasfatul fana'i 'alaiha. Kalau kamu tahu kehebatan dunia, qad dhaharat kasfatul fana 'alaiha. Sehebat-hebat dunia semuanya ditunggu kefanaan, keleburan, kehancuran. Lain ulah boga, kudu boga sebagai alat. Ngan kade macet di dunia. Mahal ieu teh. Ngabahas hikam make aya kalimat eta. Eueuh dina hikmahna eta mah pengalaman. Pengalaman kiai pembahas. Hampir rata-rata kalau kiainya bukan penyelam, bukan pelaku perjalanan, sebutlah lain tukang marifat. Ngabahas ieu lain kitu. Tuh teh nyodunya mah pana, tinggalkeun keur naon goblok kitu. Ulah teh kadinya jigna teh. Anak begitu kispatal pana alaiha dunya mah ruksak euy ku kituna tong macet di dunya pek bae boga dunya nah gurinya lah beda. Tapi jangan ingin abadi dengan dunia, sebab dunia bukan benda abadi. Karena itu dia harus dijadikan jembatan. Mulai jelema muntasna jambatannya hayo Kang ka mana ka Bandung belah mana ayeuna Citarum geus sajam. Kang tos dugi ka Padalarang encan di mana? Citarum keneh we. Kita macet di mana tah? Silahkan Anda punya pangkat tinggi, jabatan tinggi, ilmu tinggi, harta banyak, pemajikan gulis, anak saroleh atuh sekalian sebutan naon deh bunga-bunga dunya teh. Waduh. Tapi eta teh naon? Alat nyebrang untuk menegakkan agama. Kalau Anda berada di menegakkan agama, Anda berada di ranah Allah. Ranah Allah penyeberangan. Seberang belah ditu. Sedangkan ini semua adalah alat. Silahkan eksa dunya dibeli ku maneh kabeh pek teh teuy. Coba telepon si Obama ka ditu. Ob, katanya Amerika lagi terpuruk nih, gue beli aja deh. California aja dulu, Meksiko nanti lagi. Gini ente. Da kudu nama kitu umat Islam teh ka kafir teh. Kudu nama. Ya maka umat Islam jadi satpam kafir, tukang ngamanian anjing. Malah jadi hayam kampungna. Tahu hayam kampung? Jadi istri simpanan. Ribuan Pak. Putri umat Islam menjadi simpanan Cina-Cina kafir. Kalau itu akibat Anda kurang mau mengetahui situasi masyarakat, jadi apa? Ya apa? Boga wae mana hayam kampung boga wae. Sebab pemajikan anak telah nyerahkeun. Jinah wajib cik bae da. Haram teh jinah di urang. Di ditu malah menang ganjaran. Sedekah. Kang, ribuan Kang. Karena saya berada di daerah wisata, hafal betul. Di kampung iya, marukana wah gituan. Mau dibejaan bisa disampurkan. Pas. Wabtagi fima atakallah huddarul akhirah. Anda harus berjuang menyeberang ke akhirat walatan sana sih bakal ulah poho kana dunya. Hartina ulah poho, ulah teu boga. Paneta teh parabot.
Jamatan maneh alat maneh. Ieu mah hikam jadi ngagogoreng nu beunghar. Ku sabab nu beunghar digogoreng jadi balangsa. Mun pajajian anti dunia bisa ngayakeun pasaran hikam kieu. Mun ngayakeun pasaran hikam samata-mata tasawuf bari kudu mayar jadi sagala rupa mulai nu daek. Mulai nu daek aya nyaho. Najan aya nu daek kan ku saeutik. Naon sababna? Naon pan ngagegewek diri heuh. Talu ngaji alfiah mah tata bahasa tah. Anu kieu mah pan ngagegewek diri. Da maneh ge lain teh mah ka urang teh lain. Ngan era we. Dana ge nyaho. Aing dikakiyak wae. Mun heg teu bager jelemana geus. Jujur anda. Mulai nu daek. Untung anak teu anti dunia. Jadi boga, anak boga bisa nyuguhan, bisa nanaon. Teu kudu dibayar. Dalam mun dia bayar saberapa ratus jutaan kuliah model kieu guru besar. Profesor sajam 3 juta, anak ngajar sabaraha jam. Itu heula cenah bener. Arah buku sedekahna. Embung mana dianggap teh sedekah. Aduh, jajan kuat kitu. Da maneh mah teh dibajana moal nyaho. Tas taraweh jam 8 teh ka jam 1, berapa jam tah euy? Opat kali 5 juta. 20. Ti isuk ti kalohor 20, tas lohor ti 20. Jadi geus berapa teh? 60 kali 5 poe 300 teh. Takop sedekah ti. Geus teu kudu mikiran naon. Eta ngomongna ieu ngomongna seorang guru besar pun dia. Mulai nu daek da dikekeyak dijejowet urang tak doakeun anak sing loba rezekina bisi tahun hareup rek 2000 perwasa sok urang sadiakeun deui ajengan tong cara ayeuna teu daharna sederhana teuing teu sok gandeng kumaha sakitu hanya asa kitu mah wajar keneh we eta ngaranna termasuk menu nyamut. Heula mun urang nyambut pan menuna kitu mal godog, tetek. Geus salah balik deui ka dieu. Ora eta akhirat akrabu ilaika min antar hala ilaiha. Akhirat itu lebih dekat daripada perjalanannya. Ti dieu ka akhirat teh sakitu, tapi cek urang ieu akhiratna gitu. Lamun diabah ku aing lila tapi ditengok ku aing na bibir panon akhirat. Akhirat teh ujung. Kullu atin qurib, setiap yang akan datang itu dekat. Kiamat dekat, maut tak gitu kira tong dianggap ku da beh ditu we nama urang mak belagu heula. Tipuan. Masuk. Ayo. Ma hajabaka anillahi wujudu mawjudin ma'ahu. Walakin hajabaka anhu tawahumu mawjudin ma'ahu. Tos beres di handap ieu. Sarojeng kaipaya tasawaru teh. Sebenarnya mah Allah antara maneh jeung Allah mah panghalang. Panghalang. Mahajabaka anillah wujudu maujud ma'ahu. Teu aya benda, teu aya nanaon penghalangan antara diri urang jeung Allah. Walakin hajabaka anhu tawahumu maujudin ma'ahu. Urang teh boga pikiran yen aya nu wujud salian ti Allah. Kuduna nu wujud kabeh Allah kita enggeus. Keur bahasa pribadi atawa keur bahasa anu geus sapemikiran sapaham kade ulah diomongkeun kanu can pahameun sok rame tepa henteu penyakit datang hati-hati ngomongkeun nu kieu mata kana sok warninya awas tong sok ateul hayang pidato nu kieu pake heula ku maneh cing seubeuh tepikeun heula maneh ieu mah karek meuli motor geus tah motor can ngajaran dek kakopaikeun maneh bager teuing boga ilmu can dipake geus dibikeunan we ka batur bager teuing sabelgog pake heula ku maneh cing seubeuh cing dipikeun nepi heula tong ateul hayang pidato nu kieu mah ikam mah keur sorangan heula lamun arek-arek teuing ngomong ge kudu puguh uyang geus rada paham usah aya hiji we anu ngadengekeun tahu aya aliran sesat ti urang ieu tah eta pan sok adinya jigna
Lanjut. Laula duhuruhu bil muqawwanati ma waqa'a 'alaiha wujudu absar. Allahu Akbar. Allahu Akbar tapi yang seri kan yang seri kan jadi sorangan. Terus Laula dhaharat sifatuhu idmahallat makunatu. naon idmahallat teh? Narima lebur. Lebur. Ieu mah hayang jerik campur hayang seuri. Teh nyaho. Laula duhuruhu fil mukawwanat. Kalau Allah tidak dohir pada makhluk, ma waqa'a 'alaiha wujudu absar. Moal bisa nejo maneh. Iya panon bisa nejo tihang lantaran di dia aya ituan, di dia aya ituan. Disambungkeun ku itu jadi nempok. Goreng bawang dina buduk ningan. Di dinya aya ituan, di dia aya ituan. Disambungkeun ku itu. Dalam mun anjeunna teu dohir di makhluk, dina goreng bawang jeung dina irung urang atuh moal bisa ngangse. Aya kabel ruhani. Tong nyalahkeun ana, mun can paham tan salahkeun itu. Duruk ade ta kitabna. Bisi ragu-ragu. Tingali batur. Gusti atuh dohirna tongan sakieu tamahan deui we saeutik. Merjih atuh tihang teh. Urang teh sok nyental leuwih. Overdosis. Andaikan dari tiang ini sekarang keluarlah cahaya. Broy. Kawas baterai cuk urang. Masya Allah, ajib, luar biasa. Kalau dari semua makhluk ini Allah harus mendohirkan sifat asli dia, hancurlah alam ini semua. Ditahan deui ku anjeunna. Kalau Anda dibuka hijab telinga oleh Allah, Anda tidak akan bisa tidur. Seperti Anda punya rumah di dekat bandara. Saya pernah sare bulan yang lalu di Cengkareng. Jeung manehnya, oh tah Judin Milu, ajudan kuring. Itu hotel naon? Eta teh pesawat. Nah badag mana pesawat jeung malaikat? Di dalam Minhajul Abidin, kalau hijab telingamu dibuka oleh Allah, maka kamu tidak akan bisa tidur sebab bolak-balik malaikat nu ngangkat amal turun naik ngeguru terus-terusan. Lau dhaharat sifatuhu idmahalat mukawanatu, rajat di alam kabeh. Direm ku anjeunna. Geus sakitu mata sia mah sakitu. Kitu ai penyate jongjone penyate alam teh kieu we, natural. Natural cek jurig sekuler mah. Alami. Allah teh ciga gawena, cicingna nunutan. Kumaha Gusti geus dijieun makhluk teh geus. Petugas geus tarurun geus. Keur ka rumah ayeuna teuing teu bae ku sia. Gusti naon kitu? Istirahat capek. Urang mah kos kitu ka Allah teh. Robnya itu tidak jelas Rob. La ta'khuduhu sinah wala naum. Teu pernah ngantuk, teu pernah sare. Kendalikeun kabeh. Dikendalikeun kabeh. Pak, kalau mata kita dibuka hijabnya ku Allah, moal bisa bentak salira. Iya nu ngagulung sabara ribu setan keur ngagulung. Naon sababna manehna nyerang ka urang, bisi muncul jelema makrifat ge. Pak, ai kudu dibejakeun mah. Hampir gagal ieu pengajian. Gagalnya bukan apa, tempat ada, konsumsi cukup. Sayanya sakit. Sirah ti babaranting. Ngaji pertama kamari ka kalayan. Kaluhur. Naon ieu? Eta setan sabaraha ratus abringan nu ngahalangan. Ulah sia, ulah muka hikam bener, bisi marifat jelema ka alam.
Doakeun anak doakeun. Marukan aya anak kerja ge. Cok teh nyawa anak ka luhur, bengkak. Mulai ditulung Gusti. Ripuh ka ngaurup nu kieu mah. Ngaurup maripat ripuh. Teh kudu dibejakeun mah. Sanggup keneh ngaurup alfiah kudu juman samsiah di 20 poe kan Gusti. Borobot ilmu alat mah bebari. Nu kieu mah. Jurig dah setan. Sabaraha ribu. Heg rupa jarore heuh. Hek urang dibuka hijab. Mereka gituan terus. Nau doharat sifatu it mahalat mukawan atuh. Raja alam kamu. Yakin? Ragu-ragu. Sebenarnya keluar dari Islam. Yakinlah. Itulah sebenarnya. Kita kahaja ku Allah cek Allah keun sakitu emang ya nempona sakitu. Jadi barang tempat temu teh oh indah nian. Jadi lagu tuh jadi lagu deui wae kumaha jajan apa. Sukabumi kota indah. Cek aing da teu kadeuleu jurigna. Make hikam. Hawanya sejuk dan nyaman. Nyaman soteh bubuhanana we angin di barat anu gede teh digelebukeun ka dieu. Pemandangan indah nan alami. Da setan teu kadeuleu. Panorama yang menawan. Di utara menjulang tinggi gunung gede dan pangrango. Di selatan terhampar luas pantai Pelabuhan Ratu. Lamun barijil jurig pelabuhan katreh moh urang rek kumaha inah. Aya manfaatna jeung ngaji hikam teh. Aya pencerahan pemikiran, namahan wawasan. Kuliah sabaraha puluh tahunan nu kieu beju. Kudu ngarti pendidikan mah tuh. Kuliah sabaraha puluh tahunan hayang wawasan. Doakeun, da anak ge lain guru, sama-sama pasien, sama-sama pendengar. Aya jajan basyariah, aya jajan ruhaniah. Jajan basyariah nama nu kitu teh bubututan. Sugane aya ruhaniahan saeutik. Lanjut. Adhara kulla syai'in li annahul batin. Bener. Hayo gancangan. Wa tawa wujuda kulla syai'in li annahu dhahiru. Aduh. Kumaneh bahasa sok ngacung. Anak istirahat heula. Sok saha we saha. Tong sok api-api. Api teh nyaho, buah-buah heueuh. Adharo kulla syai'in. Atas irodah Allah zahirkan segala sesuatu. Aya daun, aya batu, aya cai, aya angin. Aya tangkal, aya beuti, aya luhur, aya hanap. Kabeh didohirkeun kabeh. Adharo kulla syai'in. Gusti kunaon make nyieunaan makhluk nemongan. Aing nemongan ka sia. Jelema nyumput. Kusabab keur perang nyumput, tapi babaturan ulah salah neangan posisi, diacirkeun ka luhur. Kode. Naon kodena umpamana daun kalapa. Aduh, zaman Pak Harto Bareto janur kuning. Cek musuh, musuh dan nyumput. Cek babaturan. Eta mana sih? Eta janur kuning eta. Oh. Ada kode-kode. Aing mana di mana? Teu kadeuleu aing batin. Jadi hese aing neangan eta ka luhur daun kalapa goblok. Oh. Gusti teh kitu. Cekur teh, Gusti di mana? Oh, coba. Kumaha atuh? Eta deuleu eta. Eta deuleu kumaha Gusti? Awak si aya sorangan heulana. Oh, kena. Gusti naon deui Gusti? Tatangga jauh hareupeun.
tak batu tak karpet tak kursi tak kitab tak eta teh aing Gusti geus kamari ieu ge ngaleuwih eceset ajangan jadi ieu Allah hati-hati ngomong hareupeun bodoh tapi tong jadi jelema bodoh ye ari jadi cara nu bodoh jadi teh nyaho ari cara boh ngomong jadi ngalieurkeun batur nu kieu mah kumaha tuh maneh heulanan ieu teh nemongan tek diduruk ieu coret atuh coret mun ente rek jadi pemain bola sedang dilatih ku si Pele baheula ku si Roberto Romerio sabab urang pemain kampung itu internasional lain urang jadi Roberto salah naon salahna jadi mun lumpat manehanana make suku tata itu kita teh jelema belegnya nyalahkeun ahli terus waktu ngaheden Roberto Romerio waktu itu Van Basten juga salah itu apa salahnya kuduna ku irung ya liku Arab leres nu disebutkan papanggih jeung Allah teh lain maneh hayo he mana cahaya ngabeledag teh mana cahaya ngagayabag teh mana cahaya biru neangan naon cahaya biru mah spiritu saya belum ayeuna disebutkeun papanggih jeung Allah teh tah ieu paham kana ieu dan enyo ieu mah geus tibaheula ku ieu mah ngan ieu teu nembus ketika anda bertemu dengan Allah kalau sekarang anda ketemu engke babarengan teh di ditu kurbah teh mun ayeuna teh kapanggih eta jangan harap di sana mendapatkan itu faman kana fi hadhihi ama wa fil akhirati di dia lolong di ditu leuwih lolong wa adallu sabila tong dipake muludan nu kieu mah tong dipake rajaban tong dipake tabligh akbar mararamianilah ngawih susurakan sukses buktinya pejabat datang kori datang 10 juta ewang diberi nage malah macet jalan oge sukses eta kitu patut tabligh akbar teh hakikat tauhid mah teu dibahas ieu tauhid ai tauhid mah penyatuan satu mah wahdah ai urang mah nyebut tauhid teh satu cek saha tauhid satu ku belet ai maneh teu ngaji sorop ka nyahoan sia wahada yuwahidu tauhid wahid hiji wahada ngahijikeun jago ilmu tauhid teu becus tauhid ilmu na we ngabalak-balak aiderna kiraha atuh oh ieu rek nyamal moal arek mana buktina toh ieu cengek ieu uyah ieu kang rek nyamal kumaha atuh ieu cengek teuder kana coetkeun Raden cengek Rangkauyah Papatih Demang Tarasi perang di negara coet dirides ku Raden Mutu jadi sambal tauhid da kudu campur seni ngomong campur dikir campur cerdas hayatu maneh naik ka dia gantian urang ngadengekeun paling lempeng maneh ngomong heuh jadi nu disebutkeun tah nu ngadengekeun ge sararangkeun da kudu aya senina ngomong coba hayang turutan nu bieu nagara sambal sok hese seni teh Raden cengek oh polomona kurang ngebeb dah mau laku jadi langgit Raden cengek Ranggauyah itu aja ngandak dibawa ke mana jelema teh atuh kumaha aing geus Papatih
Demang Tarasi perang di negara Coet diringas ku Raden Moto rajet jadi sambat trok tok tok ya wida pak bumpi pup coba maneh geus akeun bae ke latihan sorangan ah meh buka tauhid moderna lah wujud kita bako ilmu tauhid ya segala rupa dibahas dina naon dina tijan majazi jeung segala rupa nafsiyah salbiyah mani manawiyah sae eta kedah eta teh naon tadi bahan-bahan tauhid derna tauhid mah dah ilaha sikanya jeung segala rupa pikih tauhid tasawuf Quran hadis ilmu segala rupa digalokeun didinya kakarek eta jadi naon jadi samal alias jadi tauhid baru tauhid teh contohna ku Raden Cengek tambahan deui ilmu ye sekalian jampe luar biasa bilam fita ngomong wa bilam fida hartina belum puteuy jeung belum pedah ngacaprok di antara jelema nu bisa ngelehkeun abu ibu lago jejen nagro Mang Dili sajenah tukang nemok baru kelehna jejen lain ku kiai ku tukang temok pengarsa jeung Anissa di Jakarta bejana ngaji nahu heeh sok pangerabkeun ye abdi boga kalimah sok lah minka khabarukana lugatu naflin erab min ka min harfu jarin ka dhamirul muttasilun barizun ismuina mabniun alal fatih fi malijarin salah cepone kumaha teh ngarab teh khabaru mubtadaun salah geus sababaraha balik di Arab salah deui piraku saya kudu eleh ku eta maneh pesantren di mana kurang cerdas atuh cenah naon kitu lain min ka manuk paingan tulisan apa mim nun ka lain minka manuk khobaru hiber kana lugotu leget naplin napal manuk hiber kana leget atuh pantes juring citari eleh cenah taluk aing taluk siap hiji aing sasalaman kasih sadili tukang tembok teh guru aing sia aya kituna ta nomor kadua nu bisa ngelehkeun ka anak amanah di urang nagrog tukang kuli bangunan tukang kayu tadi hareupeun masjid nu baheula di dinya anak balik ti pondok tun sok utun nyebutna utun balik ti pondok ngaji tauhid komoe ya ama boga soal tauhid naon mak sok kai saja tening jati dat disifat kunaon ruksakna aduh ya tauhid jero yuk zat-zat sifat ruksak teh fana teh kabang ita teu haluk can anu mah heuras teh baheula sifatna can taluk teh geus dilai setengah jam talukah naon ragaji tun ragaji na kumaha kitu kai saja teuing jati kai jati dat disifat cepret ku sifat kunaon ruksakna teh sifatnya kurang gaji ku jadi lain eleh deui wae tah si Udin anak ketika ayeuna sok seuri mun papangih jeung aing eleh geus aya terus jadi kayak can beres nu tadi wa tawa wujudah kullasain tuluy ku anjeunna di tawa di naon teh tawa teh mana ngalogatan naon digelar naon ngalipat tawa ngalipatnya tina toyun teh nya toyun
Oh bener. Ku sabab Allah hayang punten bahasana widi Gusti nemongan arek eta teh arek tak umpet ya rek susumputan ngadamel naon makhluk kos naon tadi janur kuning ciri naon we heueuh tuluy wa tawa wujuda kulla syai'in tawa wujuda kulla syai'in tuluy ku anjeunna dilipet ti sakabeh nu wujud ditarik ka anjeunna ku sabab anjeunna dohir ngadamel nu dohir anjeunna batin dikenyed anu dohir dikenyed anu batin anjeunna geus karti meureun engkau jauh aku jauh engkau jauh aku dekat engkau dekat cek Allah Gusti Gusti abdi tebih teu ka Gusti kumaha sia we hayangna hayang deket cing deket ka aing hayang jauh-jauhan aing kitu we Gusti lanjut Rayeuna ajengan tantan dirawat di rumah sakit anjeunna kedah ka Cianjur heula mangga wilujeng doakeun Hilman rayeuna kantos pasantren di dieu nuju dirawat repot Al-Fatihah. Heg doakeun pantengkeun kalbu sararea ka Allah sing turun syifa Allah ka rayeuna Allah mah teu mustahil nya ngadamel perkara geus repot damangkeun ya abaha laka antaduro ma fil mukawwanati wa ma adina laka antakifa ma dawatil mukawwanati apalah Allah membolehkan kita melihat makhluk. Tadi geus dibahas wan. Ai makhluk teh naon teh tadi teh? Kos, jam, ba, tan, heueuh poho deui. Makhluk teh kos. Allah abaha membolehkan bahkan memerintah supaya kita melihat makhluk, melihat dengan kacamata makrifat, dengan pengetahuan luar dalam. Tapi Allah tidak membiarkan kita macet ma'adawatil mukawwanat, macet di jambatan teu meunang. Alat penyeberangan. Kulinduru madza fis samawat. Lihat apa yang ada di langit, fatahalak babal afham, maka engkau akan paham. Walam yakul undurus samawat tuh. Tenyo langit henteu, tenyo perkara nu aya di langit. Supaya mana bisa nyebrang ke Allah melalui eta perkara. Lain nenyo langit. Walam yakul undurus samawat li alla yadullu ala wujudil ajram. Supaya mana ulah macet dina jirim. Lanjut. Al-aqwanu thabitatun bi itsbatihi wa mamhuwatun bi ahadiyati datihi. Kalau kita melihat alam ini semuanya sabitah. Jeneng. Gunung, aya, laut, tatangkalan, batu, encai, aja lemak, satu-satu, ayat sabitah. Biisbatihi eta teh bager ku Allah diisbat, ditetepkeunana, dianjerakkeunana, tapi sabenerna mamhuah lebur, lain lebur rajet. Oh engkau hancur lebur. Tuh tenan naon. Maksud lebur ku pandangan kolbu leungit si ieu da urangna nemus ka ditu. Mamhuwah bi hadiyati dzati. Bisa hayang dicontohan teu? Tapi jorok saeutik. Ya kudu ditawarkeun heula nu kieu. Tenan naon lah jorok-jorok saeutik. Jelema belegug, lalaki belegug, judul lagi lalaki belegug. Aikur
bobogohan ka pamajikan teh meni there is no my love but you. Tiada yang kucintai kecuali engkau, hanya engkau. Lagu Kus Plus tabeula zaman orang di sana ya. Beribu-ribu pohon kelapa hanya satu pohon beringin. Beribu-ribu jenis wanita hanya satu yang kuingin. Ayo guys, ayo memeh kawin mah, ayo ditutup. Tara aya kabogoh itu, telepon kabogoh ngahaja. Neng dangukeun tah, tut. Tapak borok ditutupan. Hee sieun kadenge kerek. Pekem kunaon. Bantal. Si mungeun pan kerek urang heuh. Pokona aya bae teu tembong heuh. Yang ada adalah penampilan. Mobil silih genti da menang nginjom ieu. Ayo guys jadi pemajikan lain cerita. Lihat, fankihu ma toba lakum. Wa ja'ala bainakum mawaddah warahmah. Henteu mahabbah. Ieu ari mahabbah mah kalimat mahabbah masih kena aya unsur nafsu. Mahabbah ka Allah ya, masih kena make nafsu. Berangkatna kudu tina nafsu. Mawaddah mah nyaah. Beda. Kau kusayangi jeung kau kucintai beda. Tuh jadi hikam dewa nu kieu. Apakah engkau menyayangiku? Oh, sayang. Sayang mah mawaddah. Geus eueuh nafsu nu aya nyaah. Nini bogara yang butut. Geus parenyon ku urang rek dipangpengkeun ngamek. Ini urang pican nyaranyang teh dasar sia teu nyaho zaman geledug. Tolol kamu nggak tahu zaman Jepang dulu. Aku beli ranjang seperti ini 3 kebo tahu karena kebo ngitung teman. Hayang beli ranjang teh dulu ngejual kebo na 3. Zaman leluhur kita, adikku, Ustaz Cecep, leluhur kita kalau pengen beli apa itu jual kebo itu. Lain dengan sekarang ATM. Dikosok kartu ajaib, dicolokkan bijil duit. Baheula mah kebo. Ayo, saya mau nanya, si nenek terhadap ranjang butut itu cinta apa sayang? Pinter kamu udah geus diperolohan tadi ku saya. Ini picun atuh picun. Nyaah. Beri kitu teh. Nyaah. Nah hayang kan gitu, teu hayang aing mah henteu nyaah. Cara ka pamajikan. Ai keur bobogohan mah euy cinta. Lamun geus jadi pamajikan mah cinta mah leungit. Eueuh asa nu bogoh ka pamajikan jujur. Bogoh mah keukeuh kanu cangor. Balik-balik besar di TV cinggolenceng napan di Soledad ke kebon kacang. Tong tarik teh ngomong nu kitu. Nya eta, kebon kacang eta teh lebak. Bogoh mah kanu cangor, tong batur dana di jelema. Ulah dikira eueuh setan. Tanyakeun ka barudak putri di dieu. Mantak disebut galak teh anu heuh kitu bener. Mun barudak putri tong Adesia. Lain naon aing normal. Hei, maaf nih para akhwat. Wakil-wakil talqin mungkin dianggap oleh Anda setengah wali, dianggap geus teu beukian awewe. Sok aya ikhwan akhwat ka urang lalenean anu masuk nikah. Jangan Bu, jangan. Lain naon panana mangnejet keneh. Lamun aya anak wakil talqin sok lelenean jeung awewe sabenerna action aja tuh. Sok imun, sok kebal. Tong sok-sokan kitu moal kuat. Kenapa disuruh yalaya? Apa itu? Mau musafahah ke Abah, baris sampai 1 kilometer atau mau makan, baris sampai panjang. Saya katakan, beda jalur. Ih, lu ngomong ya.
supaya ulah dianggap Suryalaya ngarujak dosa, Suryalaya ngalanggar syariat. Saya yang perintahkan, pisahkan. Lain kuna naon panari ngabring bari adak teh di tukang ngagesek kana tongong alah haneut dua kaharep eta kikituanna pancet ripuh teh hikam ya hikam. Salah satu penyebab tarekat sok jadi ngaco akibat dianggap remeh, merasa sudah punya dikir imun. Terus terang saya sering mengingatkan kawan-kawan, hati-hati kamu. Kunaon Pak Jajan? Saya pernah diundang ngaji di Jakarta oleh salah seorang akhwat dan dia selebritis. Yang namanya selebritis ya selebritis. Pak Kiai tidurnya di kamar ini ya, ya. Nanti minuman saya antar ya, ya. Orang ya, tepan biasa di kampung, oh jelema teh bararau lah, betrak-betruk. Candrep orang teh. Pak Kiai ini airnya. Iya. Make gaun malam, gaun tidur anu ipis teh di jero segitiga katemong. Nya kangen naon aya. Lain naon. Panu kitu mah 5 menit beres eueuh nu nganyahoankeun. Hati-hati saudara, jangan sok suci saudara. Nu kitu mah salakina teh nyahoan, pamajikan urang teh nyahoan. Indonesia hese berkah teh. Bau teuing ku banjir Cimani haram. Kenapa Allah marah terhadap jina? Gusti ulah-ulah teuing tuh lacur teh, da pelem ieu Gusti lah teu matak semplek henteu. Teu lesot sasenti-senti acan Gusti. Teu unger-unger acan. Sekalian ku aing ya. Si borokokok jajan keur meneliti soal zina. Indonesia tiada menit tanpa zina. Jam ini, menit ini, bulan puasa jutaan nu keracur. Kenapa Allah marah? Padahal itu urusan sederhana saja sebenarnya. Bahkan kusi inul mah disebut vitamin. Vitamin. Dalam diri manusia ada 40 mineral katanya. Haji Ridwan yang bicara teman saya. Dalam diri manusia ada 40 pelumas. 40 air. Darah, air mata, dan lain-lain. Darah putih dan lain-lain. Air khusus yang sangat sakral dan luar biasa. Air mani. Sebab dia berada di dalam tabung khusus. Di dalam tulang rusuk. Mimbaini sulbi wa taroib. Geus lain dina getih. Lain dina daging, di jero, dina tulang rusuk khusus. Karena itu dalam fikih kalau tulang rusuk patah, tak wajib adus karena keluar air mani, walaupun bukan dari jalur yang biasa. Satu kali mengeluarkan air mani, mundi senok. Ini bukan sedang porno, sedang makrifat. Hikam jajan ya. Berdasarkan pengalaman, belajar tasawuf. Kenapa tasawuf loba diledek ku jelema? Torekat-torekat, lacur-lacur. Jinah-jinah jalan. STMJ, sholat terus maksiat jalan. Tak usah dipuji-puji itu. Tanpa menyinggung siapapun ya, saya normatif aja. Termasuk kalau saya pun melakukan, saya pun kena. Keomongan ia. Kenapa Allah marah sampai dosanya pun merambat kepada orang banyak? Air khusus yang kuciptakan dengan ilmuku khusus, orang lain tidak ada yang bisa melakukannya. Dihura-hura, diusrat-acret samarangan. Satu kali mengeluarkan air mani, sasenokeun. Kalau itu dijadikan manusia, itu kurang lebih 5 miliar jelemaun. Jadi sekali mengeluarkan air mani kita, bro, itu kalau semuanya dijadikan manusia, sama dengan penduduk dunia. Masuk ke lubang rahim yang tertutup, itu 250 juta. Sa Indonesia entah.
nu asup kana rahim. Seujung rambut yang gak kelihatan itu kira-kira 250 juta manusia. Jadi jelema hiji dua dibunuh dulu oleh Allah. Bibit yang lain dibunuhan ku Allah. Kakareke jadi jelema hiji atau dua, tilu ge jarang. Itu makanya Allah marah terhadap zina. Indonesia sulit ditebus dosanya. Moal katebus ku ibadah kieu patut moal. Ganti presiden seberapa puluh kali, ganti DPR, ganti undang-undang sekalipun. Sebab zina di Indonesia tidak ada hukum. Ibu jinah ya? Iya. Sama siapa? Sama si itu. Marah enggak? Marah. Mau mengadu? Adukan. Diadukan ke polisi. Baru ada proses hukum. Ibu jinah ya? Iya. Sama siapa? Sama si itu. Marah enggak? Enggak sih. Ibu pengen, dia pengen. Nonsen. Polisi, nih saya di ICIS, Forum Internasional. Itu yang di depan Prof. Mahfud MD, Ketua MK, sebagai ahli hukum. Saya tanyakan, Prof, saya mau nanya, ya ada apa Yai? Nama saya Jen, Sukabumi. Ya Kiai, ada apa Kiai? Kapan ada hukum zina di Indonesia? Sedang diproses Pak Kiai. Bisa berapa puluh tahunan diproses ya. Mau nggak Indonesia maya hukum zina? Coba manusianya bagi zina. Hati-hati, tarekat harus mampu mengusir zina dengan nur zikir, sehingga jelema jadi tahayangan. Itu yang saya sebut. Coba kita bertanya pada rumpun yang bergoyang. Ebit giade rumpun yang bergoyang makrifat. Kenapa rumpun terjadi bencana di tempat wisata di ujung genteng di Selabintana? Di kita di sini rumpun yang bergoyang dan di jelona aya nu keur kikituan. Jadi rumpunnya bergoyang. Eta mah lain lagu ebit teman. Nambah pengetahuan. Hati-hati, dikir harus dibahas dengan syariat. Ma'rifat, munkarat. Ma'rufat, munkarat, kebaikan, keburukan, kebaikan. Harus tanha anil fasai. Dikir-dikir tapi ngarujak dosa terus. Hati-hati, makanya saya sarankan kepada semua orang yang belajar tarekat, jangan lepas dari Nahdlatul Ulama, kontrol ilmu, majelis ulama, fatwa ilmu. Ya. Aduh, tegenahnya. Aduh, sudi nagreb teh itu sok dikakayak kieu. Lain kudu dikakayak. Karena itu mohon doa saya di sini. Ini komplek Putri. Awas, ulah dekat. Tina naon? Power. Pancek setan teh atuh pangarsa. Hari hiji wae mati 300 piraku kaciri teh mimiti teh. Heueuh nya dipikir-pikir. Pan umit teu di bumi salamina upami nuju angkat-angkatan ka mana-mana atulah cek setan. Heueuh nya can. Barudak Bapak pangnaharkeun cai nya. Rek ibak. Mohon Bapak pan ngawar pesen ke kiai mah. Maneh mah tong ka mana di dieu sorangan. Terus ku setan dikelek-kelek. Tungtungna enggak saya make celana deui make baju deui pangarsa tos di mana tas di tah nempok budak teh ya pok budak jureg naudzubillah men kunaon pasantren hese barokah kieu pasantren ge loba zina di pasantren geus loba zina komo di sekolah umum. Menurut penelitian dari 100 gadis hanya 40 yang perawan. Menurut penelitian 60 sekarang persen tidak lagi perawan. Karena zina di Indonesia sudah menjadi jajanan, bahkan hiburan. Naudzubillah min dzalik. Ya, orang teruskan. Al aqwan sabitah bi isbatihi wa mamhuwah bi hadiyati dzatihi. Lanjut. An-nasu yamdahunaka lima yadunnunahu fika fakun anta daman linapsika lima ta'lamuhu minha. Manusia memujimu, mengagungkanmu karena mereka menduga kamu orang benar. Karena itu jangan terjebak. Anda harus teliti terhadap diri sendiri. Ketahuilah bahwa dalam diri Anda penuh dengan
kecelaan, kelemahan-kelemahan. Lanjut. Mu'minu idza mudihu istahya minallahi ta'ala. Mudiha. Al mu'minu, na mu'minu. Al mu'minu hiji mufrad idza mudiha. Idza mudiha istahya minallahi ta'ala. Seorang mukmin kalau dipuji malu oleh Allah. Terus ayusna alaihi biwasbin yashhaduhu. Jadi kieu, lamun aya jelema muji ka urang, sabenerna mah urang ge teu nyaho ka alasan urang, sing era we ku Allah. Lanjut. Ajhalun nasi man taraka yakina ma indahu lidonni ma indan nasi. Pang bodoh-bodohna jelema manehanana ninggalkeun keyakinan nu aya dina dirina, nganalkeun dugaan batur. Ai batur ka urang muji karena ngaduga urang teh alus. Padahal nu yakin mah ka nyaho urang teh goreng. Lanjut. Teu hese nu kieu mah katewak da. Mantak lanjut kita. Teu kudu dibahas panjang-panjang. Lanjut. Omongan nu tadi nyinggungnya. Teu benuh omongan tadi. Bahkan kita harus jihad menegakkan itu. Kalau negara kita ingin barokah. Wah, aing nyaho nu disebutkan oknum pemerintah. Oknum tentara, oknum polisi. Nyaho. Mun ku aing dibuka aib. Jelema. Di mana ya? Masyaallah. Jat. Idza atlaqas sana'u 'alaika. Sana'a. Idza atlaqas sana'a 'alaika walasta bi ahlin. Fa asni alaihi bima. Pasni. Asna yusni asni bener. Baik. Fa asni alaihi bima huwa ahluhu. Sanayas pasni. Lamun atlaqas sana alaika. Jelema tanpa kaid memuji kita memang dipuji luar biasa. Tahqiq ainul yakin. Bahwa kita benar-benar layak dipuji oleh manusia. Bagaimana cara? Walasta bi ahlin. Padahal sebenarnya Anda bukan ahlinya di level itu. Pasni alaihi bima huwa ahluhu. Puji kumaneh kamanehna keahlian batur. Cara kamani praktek di dia. Pangersa kamari ka abdi ngahormatnya. Di mana batur ngahormat ka urang kudu cepet nyangan hormateun. Batur nu aya di urang. Dibalik ngomong teh. Hormateun urang nu aya di batur. Kamari pangersa ajangan isak cium tangan ka kuring. Kunaon teh? Opan ieu pangkatna teh jeung segala rupana. Lamun cek ajangan jajam, kieu ye. Cek ajangan isak. Tuh, teh nyok euy cek hate. Kolot ke kadeka. Tah, sok kitu lieur. Jujur maneh. Kitu teh nyok. Anu ge kakang. Les kita tidak mampu mencari dari sisi mana kita menghormat beliau, maka kita adalah orang yang buta mata hatinya. Jilek nih ke orang langkung sepuh ibadahna leuwih loba aya jalan. Jeung nu ngora Anda umurnya lebih muda, dosanya lebih sedikit, hormat di belah dinya. Maneh beunghar, Anda sedekahnya lebih banyak. Maneh jago ilmu, ibadahna leuwih loba bener. Kanu bodoh ge sia teh mah bager. Jadi orang menang. Lamun cek urang nya sia teh hormat ka si ieu mah komo ka dewek. Kita kalah. Kenapa habaib banyak yang lamun dicium tangan ngejet? Dalam rangka tidak mau dihormat. Tapi mohon maaf, kalau saya pribadi sih sebenarnya tong dikitukeun lah batur hayangan sasalaman bikeun. Tapi ada satu, tangki, tahu tangki? Tangki air, nanti disebutna water turun. Tah, terturun. Itu di luar. Aya cairan. Tidak dimasuki, tidak disaluri, putuskan dari gunung. Lalu disedot. Sekian jam, beak teu. Seperti itulah barokah karomah maunah apapun dalam diri kita. Lamun urang dihormat batur teh keur nyedot urang.
eta teh teu kudu dielahkeun ngan urang kalanya ka ditu. Ana kalau turun dari masjid di Suryalaya mau ke majelis Abah teu cukup sajam waktu. Mata kana minang luncat ka pipir. Sebab begitu turun dari masjid geus padahal jelema kieu patut dari sini. Kunaon pajajan kadang-kadang gitu. Balanya sieun beak ya itu. Keun batur nyedot ka urang nyedot ka ditu. Yo, orayan luar leor ka sawah. Kita sedang mata rantai. Kade maneh? Coba teh. Sok aya urang teu balanya beak. Kosong ente tangkina. Hikam itu. Tak iya nu bieu hikmahna nomor sabaraha. Jadi lamun batur ngahormat ka urang kudu gancangan urang nenyok naon hormateun ayeuna aya di jeuh. Kang Hamid hormat ka ana, di mana ana ngahormat ka manehna? Pramuka, senior. Sudah berapa penghargaan? Enggak. Bas. Salah satu hadis katanya malam yashkurin malam yashkurin nasa lam yashkur kena sorano Allah ieu itu naonan ajengan ditiisan radiator ngalah panas teh malam lam orang yang tidak bisa berterima kasih pada sesama orang, orang yang tidak bisa menghargai jasa sesama orang, lam yaskurillah, tidak bisa bersyukur kepada Allah. Artinya, ku Allah dinilai siap teu syukur ka aing. Allah atuh mending ka Allah langsung syukur mah. Daripada kudu ka manusia heula, apa nepina nikmat aing ka sia teh melalui manusia. Pajejen disumpingan dihormat ku loba jelema pedah boga ilmuna ti Gusti Allah melalui guru. Awas jangan pernah lupa Anda terhadap orang yang berjasa pada Anda sekecil apapun. Bahkan walaupun kita sudah membalas budi. Saya keur di Pondok Ciberem bareto sok dianteran ku lanceuk Haji Endang di Jakarta. Jeung si Haji Yaya lancep kuring teh Haji Yaya. Haji Yaya di mata masyarakat penampilannya tidak dihormati. Lain ulama dan hidupnya sangat sederhana. Tapi nantuna teh. Habis kunaon saya cium tangan keneh ti ka poe ieu. Gede jasana keur waktu ditipar bareto tiap rek init sok mengyieunkeun sambel. Aya Haji Yaya heueuh. Di mah sambel sakeler, teri sakeler, goreng uyah saples, sabulaneun cukup eta. Padahal harus nikmat. Saya yang bikin rumahnya, penyeger imah wan, sanajan sederhana. Jangan jajan kunaon gitu, ingat jasana. Bahkan terhadap orang yang memusuhi diri kita, mun aya jasana tong dileungitkeun. Pak, tanah ini tadinya milik orang yang sangat memusuhi saya. Tapi boga jasa inget bareto keur nyieun masjid madrasah diniyah bareto manehna mere kai cingkeuk. Kayu bubututan teh imana dibikeun ka anak. Saya tidak boleh lupa sampai sekarang. Kunaon saya cium tangan ka manehna. Cek waktu ajikan jajan. Saya pakai Land Cruiser, ajudan pribadi, supir pribadi, pakai baju cangklek. Tika pahili di Banjar majeng Pak Kapolres. Si Ibnu ajudan saya pan pakai baju cangklek abu-abu, Pak Kapolres pakai baju cangklek abu-abu. Cek jelema Pak Kapolres, boga ajudan anak. Dalam arti gagah jajan. Keur liwat ke dia. Nenyo aya Pak Usman keur leumpang, guru saya di SD bareto. Cek saya ke supir, stop. Berhenti. Aya naon Pak?
lungsur heula cium tangan heula assalamualaikum cek batur ajengan kunaon make kikituan moal aya aing sagede kieu mun teu dipepatahan ku si eta bareta kita tawari bapak bilih bade sareng mobil abdi moal itulah pahlawan moal sok kitu tara euy awas ente marukan eta teh ku ayana urang hormat ka sakabeh nu boga jasa mingkin ngagurudak di luhur ka urang ku ayana maneh ngaremehkeun jasa batur mangpet ieu maneh yang jimat beunghar ka mana meuni na diri maneh sakabeh jelema nu cerum siah inung lurahna lain jelema hormatkeun malah letahna sok rada jeprat-jeprot. Tapi ketika dia wafat, saya yang mentalkinkan. Bari jeung teu ngareunah maksakeun ku dieu. Nah kunaon? Aing mah inget cing teh kasia paheula dum sia. Keur aing nyieun madrasah ngaganongan keusik ti wahangan keur madrasah aing. Orang yang bisa mensyukuri jasa manusia ngaguluyur ka Allahna. Tapi orang yang kacang lupa kulit, macet dia. Apalagi kepada guru. Saya punya teman, tidak usah saya sebut namanya. Ngukur ilmu, sebut saja 3 kali lipat jajan. Ilmu na 3 lipatan. Pernah ketrok jeung guru, lain ngentah hampura, kalakah rengang, ngupat ngagorengkeun, nangtang. Mula-mula pesantren santrina beak sebab dia senang menerima tamu. Kan tamu mah enak, datang ganti-ganti nu geulis, nu menor, mawa duit, seungit. Beda jeung santri. Coba bau tikit. Loleho anu kieu keneh santri. Ku di papatahan sore isuk ari tara mere duit kolotna. Aku mati sebel ngurus santri. Lamun lain ridho teuing mah jelema. Ngurus santri. Ketika tambah profesi ke bidang hikmat, datang tamu. Tamu rupa-rupa. Keperluan. Mulai lupa ngurus santri. Pernah minta bantuan sama saya. Mohon maaf, ini bukan sedang gibah, sedang memberi contoh. Akhirnya bisnis itu ini sekolah teu boga, pesantren teu boga, hikmat teu pati juntrung, ngaji ka batur embung, cicing hanapeun mursid embung, ngarasa aing geus leuwih hebat, tungtungna resep neangan daun muda. Geus lah teu kudu diomongkeun daun muda nyaho. Nu biasa SMP keneh mujehna jadi incu, jadi bojo. Pajarkeun teh cenah sunah Rasul, da Rasul ge ka Siti Aisyah teh. Sunah dipaksakeun. Dia wafat tanpa penghargaan. Umat tidak menghargai, ulama tidak menghargai, pejabat tidak menghargai. Sayang, gara-gara sok wani ngetrok kanu jadi. Karena itu tempatkan kepala kita di bawah telapak kaki guru. Tuh Kang Haji Waluyo, hafaleun bagaimana kontak saya dengan para guru. Pokoknya cing boga banget titaheun guru. Kita harus jadi murid yang mukanya banget titaheun. Guru enak memerintah gitu. Ya. Kenikmatan seorang murid ketika guru senang memerintah. Kering telepon, jang sumohon. Ajengan kadang-kadang kuat liar orang ngaladosan guru leuwih ti 5. Nikmatnya di situ. Urang dionang ngaji ku guru, pedah urang jadi mubalig. Wani keneh narima amplop ti guru. Setan ti mana ari sia. Saya kalau diundang ceramah oleh guru-guru, hawal-hawal rata-rata jajan. Dianu nu ngajina dengan jajan. Ajengan dia kanggo ongkos, nuhun katampi nyangakeun gitu. Naon hesena? Ai ajengan jejen pan keur butuh di imah loba hutang nu gawe bayareun kunaon eta lain diterima
Aing bisa kieu teh ku si eta. Aku bisa begini, bermiliar-miliar jasa beliau. Moalnya mengajikeun lamun transport saya 3 juta pakai kudu diterima, padahal saya geus nerima miliaran ti Allah. Hikam lain je. KDNT nanaon teh kan. Kanyahoan da, jelema anu tukang cepet narik mah kanyahoan. Di mana diasongan teh cek. Kos eta kos lubang kana bancet. Saya sering salaman dengan orang, saya berikan amplop, tarik. Oh iya, jago kenyet dia. Jago kenyet, petinju. Bukan karate. Karate apa terbuka. Ya sudah. Terus membereskan. Az-zuhadu ida mudihu in qobadu lisuhudi bihi musana'a minal khalqi wal arifuna ida mudihu imbasatu lisuhudihi mudzalika minal mulukil haqi. Hese urang kedayakeun. Hese melaktekeun maksudna. Kelas juhud lamun dipuji in qobadu qobad. Sebab naon sieun mere karena puji. Disuhudihim asana minal khalqi. Tapi keras alim arifat di mana mudihuin basatu. Hati-hati, lamun aya jelema dipuji sok mere ulah dianggap si eta mah pokona kitu-kitu we cenah. Jangan dulu menyebut. Jangan dulu menyebut seperti itu. Kita mudihuin basatu dipuji mere disuhudihim dalika minal malikil haq. Sebab eta puji hakikatna ti Allah. Lanjut. Mata kunta ida u'tita basatokal ata'u wa ida munikta qobadokal man'u fastadilla bidalika ala subuti tufuliyatika wa adami sidikika fi ubudiyatika. Yo tuturkan kuring. Aya budak kokoloteun. Aya kokoloteun manukireun aplok ke. Koloteun atuh. Aya budak koloteun. Ya budak bubudakeun. Aya kolot-koloteun. Aya kolot bubudakeun. Coba heg 1 2 3. Aya budak koloteun. Aya kolot bubudakeun. Aya kolot-koloteun. Aya kolot bubudakeun. Keun bae lah teh sarua ge, nu penting beres lah. Babari teu aing nu kitu. Make ilmu naon? Mantek, bab nisbat. Bab nisbat. Cager awakna bari cager hatena. Cager awakna ngan gering hatena. Cager hatena ngan gering awakna. Cager gering hatena ngeri gering awakna konengeun cek kuring baheula kuring mun ngaji sakitu mantek teteh mantek cara bieu arek paham ieu perlu paham nu bieu lamun maneh dibere basa tokal ato ai dibere mere deui tapi lamun batur teu mere maneh jadi teu mere eta ngaranna jelema bubudakeun rek kolot rek budak bodak bobodakeun aya kolot bubudakeun kacirina mun batur mere daek mere batur henteu urang henteu pajakeun teh uyah bayar uyah dalilna kuduna batur mere urang mere eta batur teu mere urang tetep mere. Udah saya dongengkan abah sepuh ya waktu abah anta di Pegatea enggak saya kudu didongengkeun deui waktu batur ngahina bebeakan nyacar bolang beliau malah mere runtuh susah ngalawan aja jelema kieu ieu nu disebutkeun manusia kalangkang orang bayang-bayang Haji Mahmudin kalau sudah seperti itu manusia bayang geus pana lebur diri mulai nu kuat lamun aya jelema wani nyisi kudi ka salira geus jadi kelas pana tinggal bayang-bayang basariahna geus eueuh racunan jelema nyisi kudi tong heran karek 3 poe geus aya bejana innalillah. Jangan bangga kalau Anda mengalami hal itu. Geus teh ingat teh nyaho kitu geus.
Ketika Anda sudah jadi bayang-bayang. Ajengan jajan wani ngomong gitu, pan saya ge boga bukti. Nya kudu diomongkeun, ngomong kadengeun kula wargana. Oh, ajeje lumayan anak bapak aing, salah deui pan daek kabar. Kurang geus diumumkeun di masjid. Euy, uwa lain kiai nu sok cabok belepok. Saha oka dua gaplok sakali nampilin batur paeh lain da uwa mah. Geus eureun tina ilmu hizib kitu mah. Keur diajar zikir ngan kadewe bisi kabeneran uwa keur ikhlas maneh ngagogoreng urang bisi kaletak racun urang sakitu ngomong teh asa teu nemongkeun kahebatan teu bisi urang keur ikhlas pan butut-butut ge euy uwa teh diajar zikir ceuk urang ka masyarakat ieu keukeuh we hayang ngusrukeun hayang ngajungkirkeun ngalapor-laporkeun kasihan nu hiji tepira ku Allah diparengkeun kacugak tungtung kaso di kebon. Kaso, pohon kaso. Ces. Ternyata ada tetanus. Naik ke atas tetanus. Ting sabaraha bulan. Mun kitu mah langsung maot rada mending. Ting sabaraha bulan. Ketika dia wafat, kami antar dengan semua santri. Padahal jauh dari sini 2 kilometer. Kami antar ke makam beliau, diiringkeun ku santri. Cek batur eta ajengan jejen ka jelema nu sakitu dengkina kalak nganteur apan si eta nu gede jasana. Allah ngirim pakoh nyeri hate ka aing melalui jelema eta sehingga aing jadi jelema merih teh di nyeri ku si eta. Hikam. Padahal mereka mengakui wah kawalat ajengan teh jelema. Nalika orang diliwatkan ka nyeri itu man adani waliyan faqad adantuhu bil man adali jelema nu geus boga nilai takwa lah tong wali teuing bisi porno teuing saha jelema anu ngalawanan ka jelema nu geus boga nilai takwa sarua jeung ngajak perang ka Allah perang si jeung aing didinya. Enggak lama kemudian, mohon maaf, ini bukan sedang gibah, testimoni. Istrinya jatuh sakit. Bisul sawah kau. Atupan anak tika diumumkan bahwa si jejen geus rajat geus itu macam-macam lah, biasa kampungan biasa. Ijibna ka kiai. Nggak lama kemudian temannya yang satu betung gede. Saya antar ke rumah sakit. Saya yang membawanya. Kasihan. Bahkan mohon maaf sekarang masih terjadi. Allahu Akbar. Terset. Jadi bejaan jelema. Gitu nya lamun urang diajar zikir, urang silih hampura yuk gitu nya. Bahasan. Cek orang sidang. Hati-hati dengan orang belajar dikir. Orang belajar dikir lain saha kadua gaplok, lain tukang tetengel, lain kurang, tukang jurus. Tapi fana pada Allah. Ngomong ini didengar sekarang oleh masyarakat sekitar desa ini, Pak. Karena ini pakai radio. Mungkin keluarganya sedang mendengar saya bicara seperti ini. Saya bukan sedang memperolok-olok, tapi untuk ke depan hati-hati. Kade urang deui diajar zikir sok sia rek kahina ka aing zikir pancan zikirna ge maneh mah kade ulah wakamah sang karomat bari can usum ya ini dipasang karomat aya can usum beton masih kena beuye geus digeblig atuh rajet entong urang mah pun karek diajar laras kasawa jadi tadi ketika urang narido Allah nu teu ridho maka dia disangarepan ku Allah cilaka. Ida uti tak pasal tokal atau ida muni tak kau tokal mana. Pas tadi lah nu kitu teh jelema bobodakeun asar can. Beberapa menit lagi lanjut. Ida waqa minka dambun fala yakunu sababan liya. Kade maneh lamun mangih dosa ulah sok putus asa. Mun ngalaman dosa ulah putus asa terus. Min qusuril istiqomati ma'a rabbika. Faqad yakunu dzalika akhiru oh benar ya salah tulis itu terus
lamun ngalaman dosa hanya kal mah kudu da dosa teh dicaram ku Allah ngan kade ulah putus asa sok aya jelema nu putus asa kapalang belang aing malah aing mah urang kana dosa we terus ulah kitu atau sebaliknya geus teu hayang we ngomean diri teh aing mah tukang dosa jangan begitu bisa jadi dosa yang kita lakukan adalah dosa terakhir dalam arti maut teu mawa dosa bisa jadi lanjut idza aradta ayyaftaha laka babar roja'i fashhad ma minhu ilaika kumaha carana berpengharapan pada Allah urang teh jelema teu ecereug jelema gede dosa jelema belegug kumaha carana eta we rasakeun cacak-cacak maneh belegug panon beuntak keneh ceuling adenge keneh irung ngomong keneh letah rasa keneh cing nyaho we bageurna Allah gitu terus wa idza aradta ayyaftaha laka babal khaufi fashhad ma minka ilaihi lamun maneh hayang muncul rasa sieun ku Allah teh nya ibadah maneh ka Allah kira-kira jelema pandar urang hormateun gebuganeun sakitu we hau proja masuk rubbama afadaka fil lailil qaddi ma lam tastafidhu fi israfin nahar ketika Anda mengalami qabdi jangan salah paham terhadap Allah naon sababna terkadang penting orang dikobad menang sesuatu hikmah tibatan orang keur dibastu hayo gancangan langsung bicara sebenarnya mana nulih manfaat pasrah lanjut sambung ya kalau saya selesai ngomong sambung mataliul anwari al qulub wal asr geus kahartilah tadi terangkeun ge mah sumberna cahaya mah adalah kalbu jeung rahasia diri lanjut nurun mustaudaun fil qulubi madaduhu minan nuri alwaridu min khazainil uyubi nuri alwaridi madaduhu minan nuril waridi min khazainil uyubi cahaya anu dititipkeun dina kalbu limpahanna teh eta teh tina cahaya anu dilimpahkeun ku Allah tina pusat kagaiban tilahut teh tilahut gaib-gaib teh lahut lanjut nurun yaksifu laka bihi an atharihi wa nurun yaksifu laka bihi an awsaf aya cahaya anu tina tapak tuh tina benda-benda aya tina sifatna lanjut rubbama waqafatil qulubu ma'al anwari kama hujibatin nufusu bi kasaifil aghyar kadang si hati terhenti ketika geus nepi kana cahaya seperti terhalangna nafsu ketika kasaid non ngalogatan non ambuka kasaid kusa kusin naon kesip oh tidinya kuring alamun aya kalimat asup kana otak tara maju kuring cicing mung nipu ya komo lamun digalogatan kalogatan terbuka ai kalimahna kasab ai artina terbuka salah kasaib tina kasib tina kanal agyar makhluk jadi cahaya anu amal anwar kama hujibatin nufus seperti kalbu nafsu dihalangan anakku agyar ku makhluk-makhluk ieu ti Allah kanal teuing di jerona lanjut geus dihanap ieu mah geus dihanap nu geus dihanap anu tara panjang-panjang lanjut sataro anwar saroiri bi kasaifid dawahiri ijlalan laha anta batadilla bi wujudil idhari wa ayyunada alaiha bi lisanil istishhari Allah menutup cahaya rahasia dengan ketebalan yang dohir-dohir cahaya rahasia dikemas dibulen ditutupan anak tayang ya kuno dohir ieu nu dohir teh kemasan naon teh disebutna dai kresek karung ieu makhluk nu katanya teh karungna petina haji peti box yang menutupi apa sumber cahaya kenapa demikian ijlalan lah karena ngagungkeun kana cahaya itu teu dilepaskeun ku Allah cahayana lamun dilepaskeun raja kenapa ruh 4 lapis lamun salira Allah membuat ruh kita hanya ruh kudsi saja badan Anda hancur Pak begitu diasupkeun kana beteng inung beledug jeung inungna
Berapa lama sih dikemasna, di apa ya, di open. Di opennya itu ruh satu lapis, di open di satu alam 4.000 tahun akhirat. Ente lain jelema gagah apa, lain makhluk gagah apa. Di alam laut 4.000 tahun akhirat, tahun akhirat 1.000 tahun dunia. Jadi 4 juta tahun di laut, 4 juta tahun di Jabarut, 4 juta lagi di Malakut. Kakarek dipurageun ka dieu, kakarek bisa cocok jeung alam. Lamun kudsi teu di bulan deui, teu di bajuan kasahu bikis watil Jabarutiyah disebutna raja ti alam Kang. Jangan dikira semua manusia najan gemel, tukang mabok, jablay sekalipun sarua di jerona maya. Aya rahasia, ngan aya nu balutna dibuka, aya nu teu dibuka, eta wungkul. Talqin itu, kenapa talqin tidak boleh oleh orang sembarangan? Harus ada izin ruhaniah, sebab talqin itu membangunkan ruhul qudsi yang paling dalam, yang sudah jutaan tahun itu. Lain heureuy, lain nyingsieunan itu ngomong teh. Pajajenna bisa-bisa we jual diri we supaya manehna leuwih dihormati. Bisa bodo amat. Da kitu tina kitabna, dorok hade kitabna ilmu. Menang saya neangan puluhan tahun kapanggih kalakah dinapikeun. Karena itu Islam sekarang jadi rajat, jadi lemah. Gudang wali tinggal merek, di Jawa wali tinggal makam abring-abringan. Ya anu rame anak incuna jadi tukang dagang, dagang ituk. Dengarkan orang Pamijahan, ketika saya diundang oleh Pamijahan, saya kata orang masih kena incuna cenah eta aja kan jajan mangan incu we cenah kaungal-ungal karuhun cok batur ajengan beben sesepuh Pamijahan budakna kungsi 2 di dieu. Jangan aja ganti runayat wa baruk cing. Saya tidak tahu. Saya ceramah di sana. Hei orang Pamijahan, leluhurmu waliullah, apakah kamu hanya akan berdagang saja, memanfaatkan karomat, atau akan membangun kembali karomat? Ya. Antum tadala biwujudil ilhar wa ayyunada 'alaiha bilisanil istihar. Jeung digero kalawan lisan kamasyhuran. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.